Mohon maaf, saya mau bertanya Pak Kiai, bagaimana hukumnya si pedagang ngasih THR kepada si pembeli, tapi ada maksud supaya si pembeli tidak pindah ke si pedagang lain. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, dina minggu ieu urang masih keneh dipaparinan nikmat sehat, nikmat afiah, leuwih-leuwih nikmat anu bakal nungtun urang ka surga, yakni nikmat iman, nikmat Islam. Ku nikmat-nikmat etalah urang bisa ngalaksanakeun perintah Allah nu dina sahye urang tolabul ilmi, hayang menang ilmu nu bakal nungtun ka Allah, ilmu nu bakal mukakeun hate urang ka Allah, sehingga ku ilmu etalah urang bisa mengenal Allah. Pelaksanaan dina bulan Rajab ieu melalui kanyaho urang nu geus dicaritakeun di awal, urang teh ngadeketkeun diri ka Allah ruruba melalui puasa di bulan ieu. Alhamdulillah, sakabeh jamaah nu ngaji ka dieu mah puasa kabeh. Kanyahoan puasana berita ti tukang uduk beak uduk kabeh. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Jadi puasa kabeh. Puasa ayakan. Tirbo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, urang kalima ayeuna. Aya nu nanggalkeun Kemis kaopat, berarti sarua bae. Ulah masinikeun Rebo jeung Kemis, nu penting urang ngalaksanakeun. Aya nu ribut Kemis Rebo, Kemis Rebo teu puasa. Ributna doang. Mudah-mudahan nu geus puasa dibere kuat, dibere tentrem, nu encan puasa dibere daek puasa, jeung mudah-mudahan dibere kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang nuluykeun eusi pangajian urang nu ku urang kuari keur dibahas mengenai tentang kisos, tentang diat patali jeung gangguan-gangguan di jalan nu sakumaha geus dibahas di awal bahwa jalan eta merupakeun sarana anu sangat vital, lantaran melalui jalanlah bakal lancar seluruh aktivitas. Ngantor ti berbagai kampung ka kota, jalan lancar mangeunah. Tarolah di berbagai kampung ka kota Tangerang atawa nu ka Jakarta, lancar berarti ngeunah. Nu dagang jalan lancar ngeunah, eueuh gangguan-gangguan. Al-irtifaq bisyari' masyrutun bisalamatil aqibah. Lorong-lorong jalan disyaratkan dengan keselamatan akibat. Wayana sakitu wajib bagi pemerintah ngabangun sarana jalan mun can aya dibangun, mun geus aya dirapih-rapih. Ulah aya cuglak ceglok jalan teh, ulah aya sambunganana teu rata, sambunganana genjlong, miring, nu hiji handap nu hiji luhur, berarti pemerintah mariring watakna kabeh. Diisyaraan ku jalan teu akur nyambungkeunana. Bupati miring, camat miring, lurah miring, wabeh mariring. Cek bupati kok ke aing-aing teh mah urusan PT atuh sia teh teu neuleuh. Kan siap pemimpinna. Deuleu atuh pagawean buah sia beres apa henteu? Pan sia digaji ku aing ku rakyat. Pajak dinaikkan 100%. Jangan gaji siapan, ulu sia cabok sia ku aing. Tungtung nama teu beres bepan urang. Itulah uneg-uneg masyarakat terhadap pemerintah ketika tengurusan pemerintah terhadap rakyat nasarana-sarana rapihan ulah jadi bendueun masyarakat. Nang milih pemimpin teh mahal hargana, amanat eta teh satungtung nyana ngalaksanakeun amanahna di akhirat hampang. Lamun teu ngalaksanakeun amanah khianat ngaranna, di akhirat nyana bakal kakrebekan di neraka jahanam. Sakitu beta mun. Entak kuari keur dimasalahkeun permasalahan patali jeung jalan. Wa in bana jidarahuma ilan ila syari'in Ki Zaid ngabangun pager luhur lantaran nyana jadi DPR. Haju geus embung wauh jeung masyarakat teh dipager imahna, pagerna pas di sisi jalan DPR Boloon. Atawa tadi nama susah guari dagang limbah aya bahasa babara kendaraan di jero imah dipager pagerna luhur. Pedagang Boloon kayak kos aja ngabolon-bolon kieu nu mendak bolon teh. Setiap sarana nu dibikeun ka urang ku Gusti Allah teh injeuman didinya aya panitah. Urang dibere ilmu ku Gusti Allah, tata dina mah teu boga ilmu, barang dibere ilmu aya parentah aing mere ilmu ka sia, lain sakadar mere ilmu sampaikeun ilmu tanpa hayang imbalan-imbalan. Ulah sok hayang umplap amplop. Jangan teu cenah hayang ge eusina boloon. Ulah hayang mulia-mulia. Asal teu dikasuran bae ngajang hilep. Ulah hayang mulia gagah agung asal teu disebut bae kiaina haju bae. Ulah hayu sampai eta perintah. Ketika urang dibere gagah didinya. aya parentah berarti lain sagagah-gagahna aing mere gagah ka sia. Di balik gagah pasti aya rahasia. Di satukangan eta loba nu perlu dibantu-bantu. Aya jelema kabeneran nu gagah liwat, aya jelema keur gelut lantaran urang gagah. Stop, leungeun urang ka tengah, minggir sia, stop. Mulai. Wah, jadi wasit blon teman nu gagah, budak diadukeun tungtungna. Tah, di balik gagah teh aya parentah jeung aya rahasia. Urang kuari tadina mah teu terpilih jadi lurah, teu terpilih jadi dewan, teu terpilih jadi bupati. Ketika terpilih di Bangbaluan aya perintah ti Gusti Allah, ah, laksanakeun sia sebagai khudama, sebagai pelayan masyarakat. Ketika maneh ngalaksanakeun berarti sesuai jeung teu ngalaksanakeun, awas aya perintah. Ketika urang sugih kuari aya parentah ti Gusti Allah, di balik sugih lain nu sia teh, sugih teh nu aing. Aing teh nyoba ka sia, tadina sia susah, kuari dagang jadi sugih. Ta aing marentah, hiji, kaluarkeun zakatna, nomor kadua bantulah fakir miskin. Tuh, eta kos kitu. Setiap aya nu dibikeun ka urang, didinyalah aya perintah. Bisa nangtung salat, nangtung sia. Teu bisa nangtung, diuk sia perintah. Teu bisa diuk, ngigir sia ngedeng. Teu bisa ngigir, nangkarak sia. Teu bisa nangkarak, kicep sia. Teu bisa kicep, kubur sia. Beres geus. Oh, perintah teh selalu disesuaikan. Masya Allah. Geus urang boga gagah, aya nu gelut, isahan. Kabeneran aya jelema ngaguling guguruntulan, cakel, eta gagah ngaranna. Aya jahe teu bisa leumpang, akep, beres geus. Neng deka mana? Deka pasar Kumis. Bangun capek nama teu cenah, teu mau motor, teu boga sepeda sarua. Ayo Mang Haji boga tanaga gede ieu diakep daek, kok daek jasa saya kira. Diakep kurang rada dipencet-pencet bitis saeutik. Aya parentah tuh, Masya Allah. Tah, Zain ngabangun pagar ka jalan, di jalan di sisi, kemudian sabulan, 2 bulan, 3 bulan, atau sababaraha bulan, mungkin tahun, lantaran ngabangunan teu make selub. Ai bata gede tapi teu make selub, ya otomatis moal kebel atuh, lantaran eta bangunan teu diperkuat ku besi. Maka dengdeklah bangunan ka jalan teh. Tak ieu bangunan nu tadina lempeng kuari ka jalan condong, atawa memang ti awal dicondongkeun ka jalan, ngabanguna dikajalankeun kita, jadi ngaganggu ka nu liwat. Kudu mendek teh lah, kudu mun simpangan teh perwis kudu aya nu eureun heula lah. Da eta ngabangun jalan ngaeh pager atawa imah ngaganggu kana kelancaran jalan, ieu pakajanahin kos jandela bae tadi ngaganggu kana kelancaran jalan, doraka. Ketika aya jelema naik motor teu nyahoeun sugan teh euweuh pager atawa imah dengdek ka jalan, kemudian naik motor teh kenceng saeutik salayakna kumaha di jalan, ai praktea selip nabrak kadinya, paeh. Nu boga pager kudu dipaehan deui. Kebenaran paeman dengan sakadar potong doang, bitisna potong. Nah, iya dibawa ke tukang urut ternyata memang benar-benar potong. Maka iya gara-gara imah condong ke jalan, pagar condong ke jalan sehingga ngerusak. Batur datang ke potong. Ta eta nu boga imahna DPR Golkar potongkeun deui. Potongkeun bitisna kunya. Di dunia dipotongkeun aman di akhirat. Ketika di dunia, oh, coba urusan ya aing mah aing bae pan ka kawasan aya di aing atuh kumaha aing. Hek bae. Teu dilaksanakeun lantaran di negara urang mah lain negara Islam, negara demokrasi. Ngaranna doang demokrasi teh pan padahal marimba saha nu gagah nyana nu menang, maka tungguan engke di akhirat. Tungguan di akhirat emang kumaha gitu. Begitu kiamat baas giring ka mahsyar, yauma yafirul mar'u min akhihi wa abihi wa banihi wa ummi. Mazlum neangan zolim, lulumpatan kabeh anak neangan bapak neangan emak. Mun aya hak-hak anu henteu tercumponi waktu keur di dunia, minta pertanggungan jawab nu ngora neangan salaki nu wah nu kolot mah wuluh geus loba jasa. Mana ka haji mana ieu mana nu kolot ah meuni rewigan teh kapan kuru awakna ge geus. Deuk ka mana lumpat teh mah neangan Mang Haji, Pak Haji kunaon emang bongan di dunia na aing keur ieu tilok digilir-gilir kuari geus aing mah. Deuk nyalametkeun awak aing minta pertanggungjawaban ka Ka Haji ka wah Ki Haji na lulumpatan embung kapagih jeung nu kolot. Karasa siang ke mah. Ya kuari nya. Hei sia engke sia tah karasa. Mazlum nu teu beres di alam dunia na ku si zalim di teangan engke. Pernah ngaji di Cilongok sendal leungit nah ieu ka mana ieu ku saha ieu teangan nyana. Oh kapang ya ieu nu malingnya heueuh cenah. Nah sia aing minta pertanggung jawab nu mantak bani maling ge keur nu kula paling pun ku ente. Oh satu-satu cek. Cek ge man palanga pulinga pokona mah nu maling paling deui. Teh nu kuarina leungit motor tidak selesai di akhirat. Nu boga motor mah tetep bae bakal neangan saha pamalinganana. Wow, rame engke di akhirat pun hayang rame engke gerege. Wow, jelema menta pertanggungjawaban. Keputusan terakhir Mahkamah Agung MA nu kuari mah bisa dibuat-buat. Tapi MA engke langsung disebut paslul qada. Gusti Allah Rabbul Jalil engke nu mutuskeun. Pokoknya moal aya anu tinggalin sasieun-sieun acan. Masya Allah. Ya, nyana lempang si mazlum. Ieu ka mana? Neangan nu boga pager. Emang kunaon abdi keur ieu potong aju teu dilanjutkeun lantaran nagarana lain negara Islam. Kuari kula neuk motongkeun sukuna deui. Wah, deuk kumaha coba. Nu tadina di dunia boga hutang teu kabayar, teu dibayar, di akhirat diudag-udag. Nu di dieuna pernah ngatak di akhirat di teangan dikatak leuwih. Nu di dunia engke pernah ngadukeun kotok-kotok neangan nyana. Kok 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 kotok bisa ngomong engke. Kotok deuk ka mana? Cek nyana teh deuk neangan si Jepri aing haye jeung si Dedi. Yang kunaon ngadukeun aing kapanggih deuk lumpat ka mana jadi kurung ku malaikat. Pan malaikat 7 lapis. 7 lapis teh kieu urang di tengah lapisan kahiji ubengan kahiji malaikat sama. Dubengan kadua malaikat kadua, samaul awal samaul sani terus. Dubengan katilu malaikat katilu, tujuh malaikat penghuni langit tujuh lapis dek lompat ke mana? Urang lumpatan kade-kade itu malaikat ke mana? Dek ka mana? Dek ka mana? Lompat kali itu. Iya, ulah ka mana geus. Kunaon sia lu lompatan? Ayo sia lompat ka mana beunang bae. Teu bisa disogok pan malaikat. Sugan saya minta perlindungan, saya sogok dah. Sama apa sogoknya? Di sana ada artis. Teu beuki ya gua ka artis kuali. Boro-boro kuari baheula ge gua teu beuki ka artis. Emang hulu sia. Teu bisa. Minta pertanggungan jawab. Insyaallah. Kos kitulah. Lamun teu ngaganggu, eueuh masalah. Mun ngaganggu, cilaka. Tek sing hade. Ya Allah. Wari kumaha lamun urang nenden pasir di jalan. Aya umblukan pasir atau batu di jalan lantaran urang dek ngabangun eueuh tempat ditedeun lah di jalan henteu segera aya 5 genep poe na komo datang ka ngumbluk di jalan digunakeun pake dagang mah kemudian aya jelema cilaka di pasir urang atawa di tumpukan bata urang paeh paehan deui. Sebab jalan mah lain jang nunda pasir, lain jang nunda bata, jang kelancaran aktivitas lempang jelema di dieu. Ketika digunakan lain parantina kaganggu batur, lain sekedar kaganggu, naik motor nyungsep di pasir, paeh, paehan deui. Naik motor nyungsep di bata, potong sukuna, potongkeun deui sukuna. Ocot matana dua, ocotan deui cokel nu bola. Ayo siap tukang bata, cokel. Beres. Tak sing hade jalan. Rapihan, ulah aya gangguan-gangguan. Masya Allah. Sing hade tah jalannya. Geus urang bae kuari mah rapihan diri urang ulah sok nyieun gangguan di jalan teh supaya lancar jalan mah lantaran ieu mah mangfaatin amah, kemanfaatan umum. Teu kadenge. Teu kadenge na. Oh, trotoar. Trotoar jalan eta teh termasuk untuk kelancaran jalan ketika disewakeun ku oknum-oknum haram duitna, doraka. Ketika kaganggu batur nu liwat datang ka rusak, tukang endog naik sepeda, trotoarna kaganggu, nabrak nu aya di trotoar kabeh endogna ajur, wajib diganti. Haram teu meunang eta teh jang kelancaran. Di tengah jang kendaraan, sisi jang ai nyimpang termasuk nu lempang, ulah diganggu. Di Indonesia mah aneh, digedean ku pemerintah jalan kurang kumaha hebatna pemerintah urang. Tuh jalan cadas, jembatannya gede, bagus teteh bupati teh gedean jalan, dipakai dagang. Dipakai blon masyarakat blon, goblok tolol. Ayo pemerintah ada kadang-kadang bagus ngabangun gua lagi ngeuna ini pemerintah bisa nih akur ya. Bagus ya, ayo waya dipuji mah puji bae, bagus bagus bae mah sesuai jeung aturan. Bagus ya pemerintah nyieun kalancaran. Tukang es di dinya, tukang baso di dinya, tukang cilok di dinya, ka tukang-tukang cincin aya di dinya. Lamun ku urang dihaharuana, kunaon atuh dagang di dieu? Pan mayar mamang ge. Ka saha tuh? Make gelang bahar. Oknum teh ngaran. Saralah tuh ngadahar duit tinu kitu deuk kumaha engke di akhirat. Dagang deuk mah. Ulah nyewa-nyewakeun sarana umum, teu meunang atuh sarana umum mah jang kelancaran. Lain jang disewa-sewakeun, haram nyewakeun. Tuh. Mulai ti kuari urang jang diri urang bae salametkeun sebab kuari teu diadili di akhirat mah tetep bae urang bakal diadil. Rapihan moal kebel hirup di dunia, rugi amat. Ngadaharan di nu kos kararitu. Lancarkeun jalan, lancar. Ya Allah, ya Rabbi. Mustawiyan atawa ngabanguna kuari mah lain condong ka jalan ajeg rata. Ai tadi mah memang ngahaja disorondoikeun ka jalan, kaganggulan nu liwat. Baik eta tea imah atawa warung atawa naon kitu ngaranna kitu pager dan lain sebagainya ngaganggu kelancaran jalan. Ieu doraka jeung nyana katempuhan. Kuari mah kieu ngabanguna lempeng kebel-kebel lantaran selubna rusak condonglah ka jalan. Sanggeus teh condong ka jalan aya hujan angin bru rugrug ka jalan. Ta eta tea bangunan nu tadina lempeng kuari condong ka jalan hajucan kaburu kahadean geus namruk manten ka jalan kaganggulah jalan haju aya nu liwat kadinya rusak kendaraan anak atawa jelemana potong teu katempuhan tama lantaran hiji ngabangunna lempeng, kadua condong, katilu condong nage lain ngahaja, kaopat nambruk nage urusanana tama urusan teu ngahaja nu bogana. Maka samemeh dibenerkeun manehanana kaganggu datang karusak teu katempuhan lantaran teu ngahaja. Ngan wajib kudu segera diberesan. Begitu isuk-isuknya nanyahun gegeraan pasang pelang. Mohon maaf kelancaran Anda terganggu sejenak. Mohon tadi dia tah. Heuh nyana kudu mawa pacul hayu jeung anak pamajikan wabehan jeung minantu jeung incu kabeh. Ngaberesan eta rugrugan-rugruganana. Oh. Aya nu hajat kuasi kuari masang palangpang di jalan ta eta teh haram. Lain paranti masang palangpang di jalan mah jang kelancaran aktivitas. Kecuali nyana mohon kanu berwajib sahibul wilayah aya deui alternatifna nyana memohon lantaran eueuh deui ieu tempat ngan ieu ieuna alternatif jang miceun ngabuang kitu aktivitas leumpang aya eta mah masih dimapu asal nyana menta izin ka sahibul wilayah setempat. Kudu jelas sabaraha jam bakalna teu meunang disewakeun ku pamarentah ge lantaran lain nu nyana. Wakila cek sakauma in amkana hadmuhu wa yusrahu domina lamun memang kongang hadmuhu ngarubuhkeunana ketika eta pager atawa bangunan teh doyong ka jalan geus aya meureun sapoe 2 poe 3 poe napan nyaho meureun eta teh doyong berarti kan geus kajahoan ku kabehan geus secara hukum dicek adat ieu mah moal kebel deui bakal namru ka jalan ngegedebrug. Ta eta teh sakira-kira geus kanyahoan kitu imkan dirubuhkeunana atawa diomean ku manehanana. Lamun memang geus kadeuleu doyong punyana diantap datang ka ngegedebug ka jalan tetap tamah kos kitu mah kawajiban ngaganti. Sebab ngantep na eta ngantep. Aya faktor ngantep sarua jeung sengaja. Oh, nya. Aya tangkal buah di lahan manehanana, ari pang-pangna pang-pang gedena ka jalan. Tatadina mah rada luhur kieu ngan cek pikiran urang. Ieu mah asana ieu, kena angin asana, kena angin asana. Bisa-bisa ieu mah ieu pang-pang gede, ieu rungkad kajen ku kumaha ge. Geus kabayang ku urang lantaran condong di luhurna kadinya. Hayu diantep bae, bener bae, bru ka jalan. Aya jelema liwat teu nyahoeun, bruk nabrak eta, potong, doraka, tetep kudu katempuhan bae nya. Ragaji gegeraan waktu manehana nyaho, ieu pang-pang teh bakal ngaganggu. Cepat, ragaji bila perlu tuar tangkalna. Ta eta ta kalancaran rapih jasa ngeunaheun jasa urang diatur ku agama model kos kieu. Ya Allah, ya Rabb. Lancarkeun jalan. Dagang teu meunang di bahu jalan, pang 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 nu nyorondoi ka jalan kudu dirapihan. Jeung baheula mah baheula peduli jasa. Pemerintah teh peduli jeung masyarakatna, aya kakangkungan-kakangkungan, aya bangsa tatangkalan jukut dan lain sebagainya nyorondoi ka jalan. Isuk-isuk poe Jumat atau Kemis lurah geus nongkrong. Tong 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 kerja bakti, tukang tape dieureunkeun dagangna kunyana. Dieureunkeun ge dibeli maksudna. Tape naon kerupuk beli jangan jamu masyarakatna. Rapi jalan teh, waduh ngebolong-bong. Kuari mah kuari jalan dicor kakangkungan dan lain sebagainya ka jalan geus setengah meter ngala jalan. Sugan lurah bentak jante RT atuh henteu mintaan duitna doang. Masyarakat atuh komo masyarakat baca kepala ge kos kitu. Camat nyahueun camat, camat sugan aya perintah henteu. Bupati deui liwat kadinya ngan ngomong doang, kumaha ieu teh diberesan jalan ngan sakitu doang ngomongna. Bloon kabehan. Eueuh bae nu peduli jalan. Datang ka urang lamun ti dieu tah ka dieu jalan tengah dieu ka Teluk Teluk Jakarta. Jalan gede eta. Yuh ambrang-ambrang ka sisi sugan aya nu peduli kadinya jauh. Aju pernah deui nyola. Ah ieu mah geus kabehan beureun kabehan. Wabehan. Jadi jalan mah gede ke setengah meter mungkin 20 mungkin 30 eta teh kena kitu jukut dan lain sebagainya diantep bah. Tah geus kabehan meureun teu peduli kana sarana-sarana umum. Di zaman kula keur leutik mah Masya Allah rapi jalan. Aya nu coglak-coglak ku masyarakat langsung dibawakeun batu dirapihan. Jadi ngeunah. Teh nya ieu aya bangunan lempeng condong ka jalan. Imkan dihadean atawa dirubuhkeun tapi diantep bae kabehan ge nyaraho. Ieu kunaon diantep bae datang ka bru namru ka jalan sehingga aya kerusakan-kerusakan batur kaganggu ku eta. Itu bangunan anu rusak domina ketempuhan. Masya Allah. Kaji mah jang urang be nu rapi lantaran hirup urang teh nerus datang ke akhirat. Walau saqata bi tariqi fasara bi syaksun. Lamun bae aya kenteng atawa naon bae anu raga ka jalan pasaro bi syaksun talifa malun fala dhamana. Haju jelema ti paleset atawa aya nu rusak naon bae ku gara-gara eta nu ragrag fala dhamana fil asah teu katempuan lantaran teu ngahaja satungtung teu ngahaja eueuh katempuhan. Kumaha lamun ngahaja walau torohamun Ki Zaid ngahaja malangkeun kumamatin berbagai pangruntahan atawa sampah-sampah termasuk kusur bitihin cangkang samangka jeung sajaba-sajabana haju jelema ti paleset potong sukuna pamadmunun ala sohe katempuhan. Jadi antara ngahaja jeung teu ngahaja beda. Lamun ngahaja aya karusakan ka dituna cilaka katempuhan. Teu ngahaja ieu mah teu ngahaja teu kukumaha maksudna teu ngahaja teh model kieu model aya kenteng ragag pan eta mah tah kenteng ragag maka jalan atuh saha aja teu nyaho atawa pangpang pangpang di luhur emang pangpang ge eta mah aman bae ngan ku lantaran teu nyaho kekes meureun jerona aju nabru ka handapan eta mah teu ngahaja urang. Beda jeung ngalungkeun samangka teh ka jalan ngalungkeun sampah ka jalan ngahaja pan mah atuh komo di Jakarta mah geus saya undang-undang nah ditangkep kuntung bae 500.000. Urang ngarokok aju kuntungna dikajalankeun kanyawan ku polisi 500.000. Teh sidang 500.000 ya. Polisi nu nangkep, jangan. Oh iya iya udah aman. Ya udah udah. Undang-undang teh teu jalan di urang. Mantak nu rapih mah model di Australia. Di Australia mah betah urang cicing di ditu. Dina urusan kebersihan-kebersihan. Lantaran masyarakat peduli kabeh. Aya jelema ngadahar kembang gula es bonbon. Pohoan kunyana. Kertas plastik sak gede eta bae dibalangkeun. Tak eta masyarakat ge langsung noel. Eta di Australia. Bantak Masya Allah rapih di Australia. Sekali-sekali ziarah ka ditu ka Australia. Aya kuburan saja lagi aya ge eueuh teu nyaho di ditu. Ngan rapi we di Australia terrapi sedunia tentang kebersihan adalah Australia. Sadunia menang predikatna. Tuh ya, jadi urang di jalan mau ulah sanajan pemerintah urang henteu ngainstruksikeun, henteu nyieun undang-undang, emang cek agama ge atuh ulah. Kucan piceun bangsa ka jalan teh ulah, mantak di mobil urang sadiakeun ember. Besi urang ngadahar naon gitu ngaranna bubuahan aya cangkangan ka emberkeun ka tempat sampahkeun atawa ngadahar bacang. Pan ieu mah urang lembur malah lain ngadahar bacang bareng didahar pan kunyana teh rada basi. Ya kan? Nah, dipiceun ka jalan, di tukang aya motor. Aju naik motor, kena nu basi teh ngaguling pan. Gara-gara bacang basi. Hahaha, potong leungeunna eta anu kudu gaganti. Ye, gara-gara bacang basi eta. Siga hade ulah tetep urang sadiakeun di mobil tempat sampah, ulah datang ka miceun ka jalan. Henteu kudu diinstruksikeun ku pemerintah nyieun undang-undang, komo datang ke pemerintah nyieun undang-undang mah hebat pisan. Ieu mah keur henteu ge memang ku urang kudu dijaga, jalan mah kudu dijaga. Rapihan jalan ulah aya kagungga kaganggu naon bae. Nya nu dagang di jalan doraka moal mangfaat duitna kajen ku kumaha ge nyana. Andai kata jelema dagang di jalan kemudian untungnya na terus kabeli motor, terus kabeli mobil, tinggal tungguan sabaraha lilana engke ge motor mobil anu maling kajen ku kumaha. Sebab kena sumpah jelema. Jelema dagang di jalan bego meureun hiji tah. Aya deui sial jasa teh budak jalan, pake dagang tolol dua. Aduh, hampir nabrak blok-blok teh budak. Jalan dipake dagang tilu tah. Atuh terus mah sapoe mah aya meureun bangsa 100 mah. Eta pan doa cak malaikat, waduh, ya udah 100 dah hari ini nih. Besok 100 deh. Terus be kabeli motor, toel, tak kujin, paling. Paling. Paling geus, paling muot nyana ceurik. Oh, kunaon leungit motor jatena diteundeun karak samenit mah. Hasilna teh hasil dagang. Jadi payah jasa dagang mah di mana di jalan HDG. HDG tuh bogaan aja. Pokoknya wal beres. Kuari ambalaya pamalingan, duh lantaran kredit. Haram teh. Iya, iya jelema berupaya yang maling lantaran hasil haram engkena ge teu beres deui. Hasil dagang menang ngaganggu batur, diganggu deui ku batur. Nyana dagang ngaganggu batur, hasilna diganggu deui ku batur kajen ku kumaha. Tuh, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Tah, amankeun jalan, urang nyieun polisi tidur haram. Lain jalanan nu diganggu, anak urang nu kudu di briefing ulah kena ka jalan. Cing hade pemake jalan teh loba ceng, ulah sok ka jalan aceng, mun liwat mun lempang di sisi bae. Sing hade jalan baheula mah kolot nganasehatan urang sing serbit sia di jalan. Tah bahasa sing serbit. Ulah eueuh pang sing serbit naon eta. Baheula mah aya loba mobil motor sing serbit sia di jalan. Sing hade, sing hade, sing hade, sing hade. Lain jalana anu diganggu urangna nu dinasehatan. Ya, jalan dipakai dagang duraka, moal mangfaat kajen kukumaha ge. Akhirna tetep hasil dagangna bakalna diganggu batur deui. Teulah tentang soal diat ketika aya jelema cilaka di jalan haju kacilakaanana ieu kaganggu ku bangunan urang, uranglah anu kena sanksi. Tak sing hade nu di sisi jalan mah, aya di Jakarta mah lain deh. Di Jakarta mah jalan teh ya, belah ditu loba bengkel bengkel bengkel, belah dieuna entah belah dieuna memeh ka ditu bangsa sekitar 100 meter deui geus mulai diteuneunan paku. Diteuneunan paku eta Jakarta blon eta Jakarta mah. Waduh, kempes, waduh ada pakunya. Orang keur kieu itu datang. Kenapa Pak? Ini kempes, kena paku ya? Iya, udah setor no sono ada bengkel. Buku bengkelnya anak. Sono ada bengkel. Bisa aja eta. Aduh, usaha teh datang ka kos kitu tak. Datang ka ngarusak heula kendaraan. Wah, tawang geus rusak deui kajen ting sugih deuleukeun akhir. Moal beres kajen kuku wae. Ieu naon ieu? Ieu mohon maaf, saya mau bertanya Pak Kiai, bagaimana hukumnya si pedagang ngasih THR kepada si pembeli tapi ada maksud supaya si pembeli tidak pindah ke si pedagang lain. Mohon penjelasannya. Aduh tah sarua jeung mere aya karena haram gitu bae teman hese. THR haram teman haram. Kemudian ieu naon ya, saya mau bertanya tentang muhalil. Seorang mantan suami berencana menyuruh temannya menjadi muhalil untuk mengawini mantan istrinya. Tapi setelah dikawin oleh muhalil tersebut, mantan istrinya langsung dicerai untuk kemudian nikah lagi oleh mantan suaminya. Pertanyaannya, apakah seorang teman tersebut sah menjadi muhalilnya? Sah, oh, masalah. Yang kedua, apakah mantan istri tersebut sah dinikahi lagi oleh mantan suaminya? Sah, oh, masalah. Dek naon tuh ya? Masalah. Ieu mah meureun Ki Zaid boga pamajikan cerai, kemudian kita babaturna pangawinkeun tah pamajikan aing setelah idah. Beres idah dikawin ku babaturanna biasa jima jeung nitah ieu beureun sapenting doang isukna dicerai deui. Aju beres dicerai, idah deui, beres idah dikawin ku salakina. Tuh sahu masalah. Eueuh masalah. Nah, kos kitu mah nya. Kemudian ya naon Pak Kiai, saya mau bertanya, saya jadi imam di musola. Di akhir sholat lalu berzikir dan ditutup dengan doa. Doa saya pendek dan bisanya cuma itu-itu saja. Tapi makmum bisa baca doa yang panjang, yang banyak dan panjang. Memprotes saya, katanya ada yang kurang. Doanya kurang panjang, bagaimana? Oh, kos gitu betul-betul kudu ditanya tuh Gus ya. Tinggal kieu bae sia nu bisa baca doa panjang ngadoa sorangan atuh gitu. Ada saya sepira menta doa mah tuh. Menta doa ge. Jadi masalah bae. Sekarang apakah teu aya penjelasan tina ngaji mingguan kitab nu kadua surat naon ayat sabaraha? Oh, tafsir. Atuh teh kudu diterangkeun lantaran mawa kitab masing-masing. Geus juzna nyaho, suratna nyaho, ente teu nyaho, tinggal meuli bae kitab ente. Ulah hese-hese. Cenah teu bisa macana dengekeun wae geus ku dengkul ulah hese-hese. Aduh. Walau ta'aqaba wallahu.